Dina masalah ngabalang di dieu aya pasalna. Dicarioskeun ngabalang teh kudu kumaha, ngabalang teh di mana, ngabalang teh kiraha waktuna, ngabalang teh kedah ngangge naon, teras cara mabetkeunana anu leres sapertoskeun kumaha, teras anu dibabetkeunana naon, kan? Seueurnya anu tiasa dibabetkeun teh termasuk sendal capit ge tiasa. Urang ngangge sendal capit dibabetkeun tiasa. Ngan beda dina ibadah haji mah aya pasal khusus nyarioskeun ngabalang atanapi mabet. Pasun piwajibati rohi wasunanihi bade nyarioskeun kawajiban-kawajiban jumroh oge kasunatan-kasunatanana. Kumaha hukumna jumroh teh? Wahua wajibun. Hukum jumroh teh wajib. Bahkan bil ittifaqi wajibna teh cek sarerea. Teu aya nu nyunatkeun bahwa romyu teh ngabalang teh hukumna wajib. Berarti lamun teh kumaha? Doraka tentunya. Berarti doraka sabab hukumna wajib. Teu benten we sapertikeun salat. Salat hukumna kumaha? Wajib salat fardu nya. Berarti lamun teh salat teh doraka. Naon wae syaratna wa syurutur rawyi sama niatun. Syaratna ngabalang teh sadayana aya 8. Salit-salit we. Syarat ngabalang teh sadayana aya 8. Mana nu 8 teh? Al awalu ayakuna bil yadi. Nu kahiji ngabalang teh atawa mabet teh kedah ku panangan. Lamun nu gaduh naon berarti? Lamun nu gaduh panangan nya kedah ngangge panangan. Kitu na teh in kodaro ala romyi biha. Lamun teama panangan teh tiasa diangge alat ngabalang, tiasa diangge mabet. Salagi panangan urang sehat, sehat teh tiasa diangge ngalungkeun sesuatu, maka ngabalang teh kedah ngangge panangan. Nukatuhu sehat ngangge nukatuhu. Nukatuhu leles tapi nukenca sehat, maka ngangge anu kenca. Dan syarat ngabalang nukahiji teh kedah ngangge panangan. Lamun mah eta panangan teh kadugaeun atawa tiasa diangge ngabalang. Ari ngabalang teh lamun di urang mah sapertikeun naon? Urang nyengkot batu dialungkeun atawa lamun kaulinan mah kana leuwih ning sapikieun naon ngaranna teh? Anu celok-celok-celok-celok. Tah sapertikeun kitu ngabalang teh. Ah, ngan beda ngabalang di ditu mah henteu dikieu-kieu da moal acelokan-acelokan, tapi nu ditujuna teh sapertoskeun sumur ageung tah asalkeun lebet ka dinya, maka ngabalangna sah, ngalungkeunana sah. Anu kahiji ngalungkeunana teh kedah ngangge panangan. Kumaha lamun ngangge sampean panangan mah gaduh ngan males we, urang mah geus biasa di kampung nage atraksi mun ngalung-ngalung gendek ngangge naon ngangge sampean baheula masuk aya nih kucing-kuncingan anu ngangge bal tapi ngangge sampean ditajongan dioper ka ditu oper ka dieu oper ka ditu oper ka dieu lamun katewak ganti kucingna teh. Tah kumaha lamun ngangge sampean da urang mah ahli ku sampean walerangana palayapi birijulin tecukup ngangge sampean sanajan dugi tiasa ku sampean oge lancar ngalungkeunana mah berarti ditajong bahasanya tukang main Bali Indonesiana. Tah salagi pananganana tiasa diangge mabet, maka lamun ngangge sampean terjadi ngalungkeunana terjadi rogiuna. Atawa ieu mah tukang nyumpit kunaon ku biwir ku cangkem. Tah puh puh
jauh misalnya ada tukang nyumpit nih. Tah kumaha lamun kubahal wala bifamin eta oge sami henteu cukup teu jadi sanajan ku biwir teh bisa we jauh anu ahli mah kurang soteh teh tiasa ku biwirnya kadang-kadang ngidup oge naon ngamai ka dieu boro-boro bisa nyidupkeun pamanting kitu. Ah nu jelas ku sampean teu tiasa ngange biwir oge dicidukeun ngan jadi jauh eta oge teu tiasa. Teu tiasa teh lamun kumaha? Lamun teamah pananganana masih sehat. Dan tadi oge syarat nomor kahiji kedangannya panangan teh lamun pananganana sehat, lamun pananganana kiat. Kumaha lamun teu kiat? Nyalamun teu kiat mah tiasa kunu sanes. Naon sanes teh? Tiasa ngange sampean, tiasa ngange paham. Naon we nu kira-kira mantak ngaclem nu dialungkeun teh? Tadi dia bahasana wa in ajaza anhu bil yadi lamun teamah eta jalma teh apes pananganana alias teu bisa dipake manti, teu bisa dipake mabet, sikasarna mah teu bisa dipake maledo, kudima alqausu. Maka pangutama-utamana teh nyaeta ngange paus, ari paus teh gondewa. Ari gondewa teh paranti naon? Paranti panah. Ngan ari mabet ngange paranti panah mah piraku. Aya ni paranti ngalungkeun naon? Batu leutik supaya jauh naon ngaranna? Ah, eta paus teh jadi katepel. Katepel, tapi ari katepel ngene naon nya? Kumaha cara nama? Kumaha lamun teh mah teu kuat ngangge ketepel ge? Parijlu nembe tiasa ngangge sampean. Ditajong we sing rugi ka ditu tiasa. Teu kuat sampean mah ngan kuat ge baham palpammu teras ngangge baham. Teuna naon ngangge baham? Itu sanajan ngangge paham bahasana tos pindah sanes ngabalang sanes dialungkeun tapi kumaha bahasana teh diciduhkeun atawa diburakeun nah kan nu penting eta perkara anu dialungkeun teh dugi kana tempat anu dituju. Nah, simpulkeun heula nomor kahiji syarat ngabalang teh ngangge panangan. Kumaha lamun teu kiat ngangge panangan? Tiasa ngangge katepel. Teu tiasa ngangge katepel, tiasa ngangge sampean. Masih kene hese tiasana ngangge paham, maka tiasa ngangge paham. Tapi ari di urang mah tangtosna oge da aya pemeriksaan heula di dieuna ge sakira-kira-kira sehat jeung moal pimampuhkeun mah tara diberangkatkeun ngan ieu mah kangge jadi-jadi da baheula mah acan aya naon upami lebet ka Mekah teh teu kedah izin sapertos ayeuna ayeuna mah kan ngangge naon ngangge paspor teu tiasa urang antar negara ameung jalan-jalan lamun teu gaduh paspor kapan urang di Arab teu nyana paspor ai paspor teh naon atuh tanda pengenal bahwa orang teh orang Indonesia tos diberi izin pikeun ka luar negeri.